Ngantri ngantri wargi tuh di Oco Bonge ya ngantri karena nyoteng. Tuh wargi resep aduh. Tinu tarabih ya teh. Tinu tarabih wargi kadari tuh alhamdulillah tuh. Sambil silaturahmi ka Ece Bonge sambil nyaroteng aduh. Seger pokoknya wayah kieu mah aduh. Oh wargi. Mangga atuh diantosnya nu tarabihna ieu. Merapat ka dieu ka Ece Bonge lah. Nyoteng nyoteng nyoteng. Tuh wargi tuh. Menuju ieu cenah gitu menuju ngetang. Ah, cuman ah di paling mana ah? Abi ti Cikuya Leuwi Bakti. Oh, Cikuya. Alhamdulillah. Tuh wargi itu Cikuya ieu Puspahiang dugi ka dieu wargi tuh. Alhamdulillahnya sambil silaturahmi nya nya. Nah. Sareng si Ece. Tuh, gitu alhamdulillah nanti berkahna teh soteng teh tiasa silaturahmi sareng Ece tiasa nyoteng di wargi tuh. Hatur nuhun al.